ilaha illallah. Astagfirullah ngalawan. Allahu Akbar. Beda. Astagfirullah. Ongkoh hayang ulin. Tingali baju salu, celana, sepatu. Naon deui si Neng? Ya ayeuna percuma geus gaya tapi Aa teu mere duit teh kumaha? Lah kan ku adi pangmayarkeun ke mun hayang dahar mah. Nyata Neng teu nyekelan duit pisan atuh kira. Rek ngeuli naon deui? Oh, nya Neng ge kudu nyekelan duit tanpa mayar heueuh ku Aa. Astagfirullah geus dibawa ulin can cukup keneh deui wae. Ayeuna ulin Aa kieu make sendal, nyantai celana. Bae dah mah make sendal ge mawa Tapi duit. aya duit mah. Heuh. Aya Neng kita gaya tapi eueuh duit teh kumaha? Kan anu mangmayarkeun. Heuh atuh da Neng hayang nyekelan duit ah mana? Ya Allah ya Robi. La ilaha illallah. Astagfirullah ngalawan. Allahu Akbar. Bejakeun ku aing ka si mama sia. Buru atuh tinggali geus gaya kieu tingali ah. Tah aya ku ade bere duit tapi isuk tong minta deui. Eh, mah kitu ka pamarentah. Nah, ayeuna berena gede sok. Ah, sok atuh mana ayeuna? Berapa? 200 nya. Lain gede atuh mah Gede. isuk minta deui eh gitu mah. Ah, geus tong loba omong ah, kieu we. Geus hayu bro tuh. Make naon 200 ribu kamu. Ya Allah, meuli dahar di mall 200 ribu ngeunah. Naon? Sushi, Ayo we sushi ti Salmon. kamari. Sah, ayo we. Ah, geus we ini sorangan. Ya geus we dan teh geus bener duit. Bae. Ah.